Bismillahirrahmanirrahim. Amma laukana algo ibu mutawarian. Amma laukana anapun lamun mah kabuktian saha algo ibu si go ibte mutawarian eta anu nyumput. Au muta azizan atawa anu henteu daek hadir. Tadi di luhur berarti muta azizan dehnya. Muta azizan muta ajiran Ayan ayat titikan ayan mutaazizan mutaaziron. Ah pokoknya artinya kitunya. Bisi salah tulisan iya. Payak di maka ngahukuman itu kodi alaihi maka na itka itu mutawari yang mutaazir. Mutaazir dia. Bila yaminin kalawan tenyumpahan li taksiriha karana gagahna itu mutawari jeng mutaaziz. Mutaaziz. Kola ba'duhum, kola parantus ngucap sabaduhum sabalihna ulama. Laukana kana lafad laukana. Laukana lamun maka buktian lil goib eta tetapi kan si goib desa wakilun wakil hadirun anu hadir lam yakun tah henteu bukti itu hukum teh kodoan eta ngahukuman ala goibin ka anu eueuh walam wajib jeung teu wajib naon yaminun sumpah kama sapertikeun perkara lawid da alamun mah ngaku sahasa sun hiji jalma ala nahwi sobiyin kana upamana hiji budak leutik lawalian henteu aya wali eta tetep lahu pikeun itu sobi wa mayitin jeung ka anu maot laisa anu henteu aya lahu eta tetep ka itu mayit esa warisun ahli warisna hosun anu tangtu hadirun anu hadir paina udah saya sunah itu sahos teh ya li poeta sumpah itu sahos lima karena perkara maro anu geus kaliwat itu ma titik amalau kana napon lamun mah bukti lina wis sobieta tetepikeun upamana budak waliyun saha waliyun wali khosun anu tangtu awlil mayiti atawa kamayit warisun saha warisun ahli warisna khosun anu tangtu hadirun anu hadir kamilun anu sampurna utubiro tahditung alias direken piwujubi tahlipi dina wajib na nyumpahana ontola buhu nyuprihna itu wali atawa waris pa insa kata makalamun mah cicing atawa repeh itu si wali atawa waris teh antola bihatina menta sumpahna itu si wali atau pewaris dijahlin karena bodoh aropa tah mere terang huka itu wali atau waris al hakimu hakim summa illam yatlub tulu ilamun mah henteu mentaha karena itu sumpah teh tulu ilamun mah henteu menta itu wali atau waris ha karena itu sumpah kodo tah ngahukuman itu kodi alai kasih wali atau waris biduniha kalawan tenyumpahan farun lawidda'a farun ari ieu eta hiji cabang masalah lawidda'a lamun mah ngaku saha wakilun wakil algoibi anu algoibu atunya saha wakilul goibi wakil anu eueuh ala goibin ka anu goib deui au nahwi sobiyin atawa upamana budak au mayitin atawa mayit pala tahli pamakah henteu aya nyumpah eta tetep kasih wakil bal yahkumu balik tengah hukuman itu hakim bil bayyinati kalawan saksi li anal wakil karena saya sunah wakil la yatasawwaru eta henteu mungkin naon halifuhu atawa halfuhu sumpahna itu wakil alastih kokihi kana ngahakna itu wakil kana ainul mudda wala ala annam wakilahu jeung henteu kana saya sunah anu ngawakilkeun anak itu dua ngawakilkeun anaka itu wakil teta yastahiku ngahak itu mewakilhu kana itu perkara